Tak kena ya tak. Gue tuh nyala malah tuh. Lain si Unya nama guys nonggeng. Yuk, kebisaun jaluna. Ya mana tuh bisa. Tuh, si Unya nama geus kaluhur. Tet. Kacau. Cicing dong. Si aduh. Apa? Lah si Unya dinuheureun atunya. Eta spona awaskeun deui. Guys. Itu tinggalin tuh. Hah? Tinggalin. Jalurna tulisakeun anak keneh. Oke, weh. Kita tinggal geus gede-gede eta. Terawat. Apa? Ngageol atuh nyil. Ya, sieun. Si Agung gua. Itu kumaha sih. Alah. Diganggu sagu gua. Asik sudah tinggal lu hati. Tah. Jauh-jauhan tuh. Geus nonggeng can. Hah? Masa